A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ayyu syai'in akbaru syahadah. Qulillah syahidum baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadzal Qur'an wa uhiya ilayya hadzal Qur'an liunzirakum bihi wa man balagh. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Allahu a'lamu bimuradihi wa nuzilalan dan turun ke lama kalu samang-samang ucap ya kufar Mekah kabeh lin nabi kadue kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ucap yang lebat itini bima yashhadu laka bin nubuwatinaka nisira Muhammad da'i isun sadaya kalawan wong kang bakal nyaksani yaman kadua sira kalawan sifat kanabian. Fa inna ahlal kitabi ankaru kama kasatuhune ahli kitab iku pada alalin kari ahli kitab kabeh ka ing sira den turunkeun apa ayat qul Allah alam bimuradikul ngucap sirah Muhammad lahum kadue ahli Mekah ing lafaz ayu syai'in akbar utawi indi suwiji-wiji iku kang leuwih agung apane syahadatan nyaksianane tamyizun muhawalun anil mubtada yaiku dari tamyiz kang den alihkeun saking mubtada qul ngucap sirah Muhammad ing lafaz Allah utawi Allah taiku kang leuwih agung panyaksine ilam yakuluhu lamun orang arah ucap ya ahli Mekah kabehu ing lapan Allah la jawab gairahu ana jawaban iku mawjud salian apad Allah wa huwa syahidun tawi Allah taiku kang nyaksani baini ing dalem antarane ingsun wa bainakum lan ing dalem antarane sira kabeh ala syirik ing atase bener ingsun uhiyalan den wahyuakeun ilaya maring ingsun hadzal Qur'an wa baiki Qur'an liunzirakum darapun yen memedeni ingsun kum ing sira kabeh ya ahla Makkah ahli Mekah bihi kalawan hadzal Qur'an wa membalagolan wong kang tumeka ya hadzal Qur'an iman atpun ala dhamiri unzirakum iku dan atapkan ing atase dhamir lapad unzirakum ay balagohul Qur'an tegese tumeka ing manapa al Qur'anu Qur'an minal insi wal jinni saking manusia lan jin inakum anatasatune sira kabeh ku yakti nyakseni sira kabeh satuhune iku tetep sumerdane Allah apa pangeran kang weweneh pirang-pirang pangeran kang weweneh istifamun ingkar istifamun ingkarinya iku istifam ingkar kul jasira Muhammad lahum gade ahli Makkah la asyhadu ing la asyhadu ada nyakseni ingsun bidzalika kalawan mangkono nama Allah alihatan ukhra kul innama
kul jasira Muhammad angin pasina utawi ya Allah ta ilahu wahidiku pangeran kang suwiji wa innani dan satuhuna ingsun iku bariun kang lubar bimadusikuna saking barang kang nyekutuaken sira kabeh saking mama aku sumatane Allah minal asnami saking pirang-pirang arca atau tepeku alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladzina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Allahu alamu bimaradi utawi wong akeh kang barang wis tegaken isun agung mungi alladzina alkitab ing kitab yaripuna iku pada waruhi alladzina kabehu ing Muhammad Muhammadan tegese ing Kangjeng Nabi Muhammad binatihi fi kitabihim kalawan sipatanane Kangjeng Nabi Muhammad fi kitabihim ing dalam kitab alladzina kama yaripuna kaya oleh wararuh ya alladzina kabe abnahum ing pirang-pirang anak alladzina tegese kang akeh khasiru kang pada tararuna ya alladzina kabe anfusahum ing pirang-pirang awake alladzina minhum saking ahli Makkah bahum maka utawi ya alladzina la yu'minuna iku kang ora ngimankeun kabeh bihi kalawan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiban aw kadzdzaba bi ayatihi innahu la yuflihul zalimun. Allah alam bimaradi wa man lan utasapa manela ahad tegese ora nasapa kang suci iku kang leuwih zalim tinimbang saking wong kang gawe-gawe aman ing atase Allah kadiban ing goroh nisbati syariki kalawan nganisbatkeun kang nyekutuakeun ilaihi maring Allah au kadzaba atawa ngagorohkeun ya man bi ayatihi kalawan sake ayat Allah Al-Qur'an tegese Qur'an innahu ing satuhune kalakuan esa tegese kalakuan iku la yuflihul zalimuna ora bahagia sapa wong kang zalim kabeh bidzalika kalawan mangkono-mangkono iftara 'alallahi kadziba wa nuzila diturunkeun ayat ieu ketika para kufar Mekah nyarita ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Cikupar Mekah mad aing ngadengi sia ngaku jadi nabi sia ngaku jadi rasul eta teh coba kudu aya nu sanggup nyaksian saksi pengakuan siamat bahwa sia nabi bahwa sia rasul coba tah teangan sedengkeun kami kabehan geus nanya ka inohong kami tuh Yahudi nu diberi kitab Taurat tuh Nasrani nu diberi kitab Bible Injil geus nanya coba tah di kitab teh aya coba Muhammad bahwa Muhammad diangkat jadi rasul Muhammad teh nabi coba kami geus nanya ka Yahudi jacak Yahudi kami geus nanya ka Nasrani
ka ulama-ulama Nasrani, pendeta-pendeta, kardinal-kardinal, kami geus tanya, aya eueuh di Bible, aya eueuh di Taurat pernyataan bahwa Muhammad eta nabi, Muhammad eta rasul. Kami geus nanya, ja eueuh, coba saksi man, coba mana man. Oh. Orang Mekah geus kitu pantas jasa meureun. Da sok sacablakna sueuh sia man. Tah lain Mekah, Cikupa tah mah kos kitu mah. Insyaallah karim. Tah Kangjeng Nabi teh dituntut supaya ngadatangkeun saksi anu nyaksian bahwa dirina diangkat jadi nabi, dirina diangkat jadi rasul. Sementara ahli Mekah geus nanya ka Yahudi ahli kitab, geus nanya ka Nasrani ahli kitab, ya kami teh geus nanya sugan aya di Injil, di Taurat pernyataan Muhammad jadi nabi, Muhammad diangkat jadi rasul. Jawab, ayo coba kuari ulah indit siaman. Ci sanuduk indit cuk Muhammad. Moal Kangjeng Nabi culak cilik kalau ulah culak cilik sia. Padahal Kangjeng Nabi menungguan malaikat Jibril alaihis salam. Ayo urang mah culak cilik nungguan SMS can aya bae. Tadi janjina mah di pengkolan. Balik ngaji jam 10 tepat lah. Emang ada rondo kuari. Ya mah culak cilik mat. Kangjeng Nabi teh langsung turun tah malaikat Jibril. Alhamdulillah. Teu kadeuleu atuh ku kafir-kafir mah. Teu kadeuleu. Tah turunlah ayat. Cek malaikat Jibril, Muhammad, qul ayyu syai'in akbaru syahadah. Qul lillah syahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadzal qur'anu liunzirakum bih wa man balagh a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra qul la ashhadu qul innama huwa ilahu wahid wa innani bari'um mimma tusyrikun. Datang langsung Kangjeng Nabi mata ngeunaheun jang ngajawab. Cak Kangjeng Nabi, wahai ahli Mekah, kaula dek nyarita ka anjeun mun anjeun harayang saksi. Ayu sayin akbaru syahadah. Saha nu panggodena, saha nu pangkuasana, saha nu panghebatna, saha anu pang bagus-bagusna sebagai jadi saksi. Mual aya kol nupang hebat-hebatna jeung panggede-gedena nu nyaksian bahwa kula diangkat jadi nabi, bahwa kula diangkat jadi rasul ialah Allah. Dikitukeun ku Kangjeng Allah teh syahidum baini wa bainakum, anu nyaksian antara kaula jeung antara aranjeun kabeh untuk menyatakan kebenaran kaula bahwa kula diangkat jadi nabi, bahwa kula diangkat jadi rasul. Saksina moal aya nu leuwih gede batan Allah. Kadenge ku teu sia. Kadenge ku teu sia antum tamahan teh mah. Ya Allah. Wa uyya hadzal Qur'an sebagai dalil bahwa kula diangkat jadi nabi, sebagai hujah bahwa kula diangkat jadi rasul, diwahyukeun ka kaula hadzal Qur'an. Ieu Qur'an teangan ku maneh Qur'an, model Qur'an ieu teangan syiran, model Qur'an ieu teangan bahasa, model Qur'an ieu. Mun aya tandingna, kula bisa dibohongkeun ku anjeun. Moal aya tanding Al-Qur'an mah, sebab Al-Qur'an mah al-mu'jiz. Ngapeskeun ka musuh. Saha anu bisa nandingan Al-Qur'an? Ayat tupang pendek-pendekna inna a'tainakal kautsar, teangan tandingna inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar
inna syani'aka huwal abtar. Ngeunaheun kana jajangan. Nikmat kadengena Quran. Cok gerage Quran mah eueul teu nikmat. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nasin sin. Urang yen sajak jang kabogoh urang. Kumaha ye coba ye. Nurutan Al-Qur'an, datang ka modal sih moal bisa. Quran mah masyaallah al-mujiz ya Allah. Nginaheun kurang membaca teh diamati ulahnya hokana hartina kakarak ngadengena doang ge. Komo dibaca kuno sorana ngeunaheun mah cacak-cacak ku imam urang nu sorana jore we. Boga imam urang di lembur sorana waduh masyaallah sakumaha galedeg. Sing dileger haju digantian embung manyana bae. Sanggeuk lain teu aya berjamaah imamna, sanggeuk. Aduh, Masya Allah. Tak, ngeunaheun jasa Al-Quran. Top, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ngeunaheun Quran. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Lam kan. Atau itu mah macana sih. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Itu sih. Banyak teu kajawan kan naon dibaca eta. Hah, sudah ngomong pokona. Ya nana ge teu ngeunaheun atuh kumaha nu ngadengekeun. Kudu ngatur ayat-ayatna kudu ngatur. Masyaallah ngeunaheun Al-Qur'an. Gusti Allah nagu nikmat. Eta tabat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imratuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Ngeunaheun ya Allah. Coba ge di imah sorangan maca. Ngeunaheun apa henteu? Bejakeun ka pamajikan. Ngeunaheun ieu kakang. Teu ngeunaheun. Adi tuh gunggura heula tuh, adi tuh. Make naon? Cangkang kado. Tarik-tarik. Ya kari itu Quran. Teh. Ya. Kaula mah geus teu perlu saksi manusia cek Kangjeng Nabi. Ya permintaan anjeun mah geus diayakeun ge tetep bae. Kamari minta malaikat, andai kata malaikat ge tetep bae moal iman. Minta deui moal. Kula mah langsung bae saksi. Nu nyaksian kaula bahwa kaula diangkat jadi nabi, kaula diangkat jadi rasul. Allah syahidum baini wa bainakum. Nu nyaksian antara kaula jeung antara anjeun. Allah dalil bahwa kula diangkat jadi nabi, diangkat jadi rasul. Wa uhiya ilayya hadzal Qur'an. Allah nurunkeun wahyu ka kaula bentukna Al-Qur'an. Sanu bisa coba ayo nyen seperti Al-Qur'an. Teh Quran dalil bahwa kaula teh nabi, kaula teh rasul. Tujuanana nu mantap kaula diangkat jadi rasul, dibere mukjizat Al-Qur'an liunzirakum bihi wa man balagh. Maksudna endek nyin peringatan, dek mere peringatan nyingsinan khususna ka ahli Mekah, ka aranjeun kabeh umumna santero manusia sadunya, bahwa menurut ka Allah dibere sorga, bahwa lamun teu nurut ka Allah dibere neraka. Iman ka kaula dibere sorga, teu iman ka kaula kula diangkat jadi rasul, teu iman neraka. Liunzirakum bih, bahkan kaula mere peringatan teh wa mambalau jeung ka jelema anu datang Al-Qur'an ka manehanana. Ai baheula mah langsung Kangjeng Nabi na berhadapan jeung ahli Mekah. Ai urang mah pan ieu teh teu kaasupkeun ka peringatan, ulah disangka teu asup. Urang kana liunzirakum lantaran urang kaasupkeun kana ayat wa mambalag. Kaula cek Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul, dibere mukjizat Al-Qur'an. Ya, tujuanana teh endek mere peringatan ka jelema-jelema anu berhadapan jeung kula atawa ka jelema nu datang Al-Qur'an ka manehanana.
14 abad silam Kangjeng Nabi hirup kemudian wafat ngalih Kangjeng Nabi teh lain wafat. Nah kuari tahun 1400 sekian 2012 ieu teh Al-Qur'an masih didengungkeun ku para ustad para kiai urang teh asup kana ucapan wa mambalah berarti urang teh kuari keur diperingeti ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu kudu berhadapan langsung jeung Kangjeng Nabi jeung Al-Qur'an. Emang kumaha gitu? Ieu wa mambalag liunzirakum kaula nyingsieunan ka aranjeun supaya iman ka Allah iman ka kaula berhadapan jeung anjeun kuari oge jeung jelema anu kadatangan Al-Qur'an di mana bae iraha bae sebab cek Kangjeng Nabi man balaghul Qur'an fa ka'annama ra'an nabiyya wa kallama saha jelema anu datang Al-Qur'an ka manehanana sarua jeung ningali Kangjeng Nabi jeung sarua jeung berbicara jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang keur maca Al-Qur'an sarua jeung keur neuleuh Kangjeng Nabi. Urang maca Al-Qur'an sarua keur diomongan ku Kangjeng Nabi. Teu ka zamanan urang jeung Kangjeng Nabi, tapi Al-Qur'anna didengungkeun, diuraykeun, dibacakeun sarua jeung neuleuh Kangjeng Nabi jeung ngadengekeun ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil asal ulah yang muatan-muatan baik kiai na syukur acara kiai golka nguraykeun aya muatan dibayar gede kenceng dibayar leutik kendor teu dibayar teu dibaca kiai koneng teh kos kitu kiai koneng teh kos kitu deuk gampang teu sebodoh tong kos kitu ge pokona iyalah Kangjeng Nabi kadenge ku anjeun alim Mekah innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra apakah sanya anjeun teu yakin nyaksian bahwa babarengan jeung Allah aya pangeran-pangeran nu seje inkari eueuh ulah dibarengkeun pangeran jeung patung-patung ulah dibarengkeun pangeran-pangeran jeung arca-arca ulah dibarengkeun pangeran-pangeran jeung kedudukan-kedudukan ulah dibarengkeun pangeran Allah jeung tahta kerajaan eueuh nu ngabarengan ka pangeran mah hiji pangeran mah gol la asyhadu teu nyaksian kaula kana yen pangeran teh di samping Allah aya pangeran-pangeran anu sejen musyrik tabangarana wal innama huwa ilahu wahid daya deui pasti berarti Allah teh eta ilahu wahid hiji hungkul pangeran teh wa inni bari mimma tusykun sanyana kaula mah bebas sanyana kaula mah lubar bersih tidak pangeran-pangeran nu ku anjeun dimusyrikeun anjeun mah kadang percaya ka Allah anjeun tapi ngabarengkeun jeung Allah aya pangeran teh Lata aya pangeran teh Uzza aya pangeran teh Manat jeung aya pangeran-pangeran nu sejen deui nu diteundeun di Sofa pangeran teh aya pangeran Isap nu diteundeun di Marwa aya pangeran-pangeran Nailah eta teh pangeran-pangeran nu ku anjeun dipangerankeun musik anjeun kaula mah wa innani bari'um mimma tusyrikun sanyana kaula mah jelas bebas bersih tina pangeran-pangeran nu disekutukeun ku anjeun hiji pangeran mah ilahu wa dakwah Kangjeng Nabi pohara jasa menghadapi ahli-ahli Mekah الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم cek ahli Mekah teh kami geus nanyaranyakeun ka Yahudi ahli kitab anu sok selalu nyekelan kana Taurat kami geus nyari geus nanya ka Nasrani anu nyekelan Taurat nyekelan Injil nyekelan Bibel
kami geus danya sugan aya ngaran Muhammad di Yahudi, sugan aya ngaran Muhammad di Nasrani, yakni di Taurat jeung di Injil. Kabeh cek ahli Mekah ngaromongna di Taurat jeung di Injil mah. Padahal mah alladzina atainahumul kitab, jelema-jelema nuku kami diberi Alkitab, yakni Yahudi diberi Taurat, yakni Nasrani diberi Injil. Ya'rifunahu nyarana nyarahun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sifatan anu jelas. Aya di mana fi kitabihim dina kitabna, nyana teh ngabohong, majar teh cenah di Taurat teh aya Muhammad, nyana ngabohong di Injil teh aya Muhammad. Padahal mah di Taurat aya Muhammad, di Injil ge aya Muhammad. Nyahona ka Kangjeng Nabi teh kama yarifuna abnaahum sakumaha nyarahona nyana ka anakna. Ka anakna di mana bae ge moal kaliru keur dina pagulung-gulung jelema loba ka anak mati lo kaliru. Moal kaliru kadenge suara dogan tah anak aing, ngajerit suarana tah anak aing, lulumpatan seserian tah anak aing. Komo jonghok mah tuh anak aing. Emang kanyawan anak kanyawan. Kunin naonna hideungna beda ti batur. Nyaon nya ka Kangjeng Nabi Muhammad teh sakumaha nyaona ka anakna moal kaliru setik-etik acan. Naon nu mantak nyaho? Lantaran tertera dina kitab Injil, tertera dina kitab Taurat aya. Kowe kuari tahrif. Dirubah. Kangjeng Nabi Isa alaihi salam teh keturunan Yahudi, urang Yahuda qabilahna. Diangkat ku Gusti Allah jadi hamba Allah anu mulya Nabi jeung Rasul. Diberelah kitab Taurat. Geus pahamna anu luar biasa Kangjeng Nabi Isa teh terhadap sagala rupa nu gaib-gaib. Di antarana yubriul akmaha wal abrasa, nu buta diusap, cager nu lampang diusap, cager nu setruk diusap, cager nu mah mangan ditiup doang cager, kutil-kutil mangan saukur di deuleu doang cager. Komo cedak mah cager bener. Cager ieu istimewa jasa Kangjeng Nabi sama tercengang kabeh kaum Yahudi terhadap Kangjeng Nabi Isa. Bahkan keistimewaan Kangjeng Nabi Isa yuhyi wa yumiit, bisa ngahirupkeun jeung bisa ngamaotkeun. Coba Isa tuh kuburan 1000 tahun tepaku Kangjeng Nabi Isa. Gum iya sahibal makbarah biiznillah huda. Ditanya manis mop abdi Heri urang Cikupa. Agas gum. Num sare deui. Wow, cak kaum Yahudi ieu mah lain manusia, Isa mah ieu mah pangeran menjelma. Pangeran menjelma ieu mah di Isa dipangerankeun Kangjeng Nabi Isa teh ieu laku kaum-kaum anu nulungan ka Kangjeng Nabi Isa disebutna kaum Nasrani. Jadi Kangjeng Nabi Isa alaihi salam teh akhirna di Yerusalem Bethlehem eta teh keturunan Yahudi. Kangjeng Nabi Isa teh dibantu ku kaum Yahudi, iyalah ngaranna kaum Nasrani. Diangkat Kangjeng Nabi Isa teh ka langit, geus ngabejakeun Kangjeng Nabi Isa memehna bahwa engke di akhir zaman aya nabi ngaranna Muhammad. Di kitab Taurat tadi dijelaskeun, dibacakeun di kitab Tauratna. Di kitab Injil ge dibacakeun pan ari Injil teh ieu bahasana bahasa Yerusalem. Bahasa Yerusalem teh disebut bahasa Ibrani, kuari mah disebutna bahasa Hebreu. Kuari mah Hebreu, Ibrani teh kok bisa henteu jadi bahasa komunikasi kuari di Yerusalem ge henteu, di Israel ge henteu, lantaran aya penyerangan baheula terhadap Yahudi. Peberencai Yahudi teh di Yerusalem nu kuari Gaza dipermasalahkeun teh. Ka eta teh peberencai Yahudi teh sehingga aya anu ka Amerika, aya nu ka Soviet, aya nu ka Mesir, macem-macem
bahasa-bahasa Ibrani itu bisa dipakai komunikasi di negara-negara lain. Akhirnya nyana milu dengan bahasa komunikasi negara nukunyana di Cicingan, munyana di Mesir milu ka bahasa Mesir, munyana di Amerika milu ka bahasa Amerika, munyana aya di Uni Soviet milu ka bahasa Uni Soviet. Itulah orang-orang Yahudi aslina bahasana bahasa Ibrani. Etalah nu kuari mah terkenalna bahasa Hebreu. Tak eta teh kuari mah kuari eta kitab nu bahasa Ibrani dianggap kitab suci. Mun urang kuari boga Taurat asli bahasana bahasa Ibrani. Kanjeng Nabi Isa diturunkeun ke alam dunia diberelah kitab Injil. Kitab Injil ge bahasana Ibrani. Kanjeng Nabi Isa na bahasana Ibrani. Orang Yerusalem teh bahasana bahasa Ibrani. Nu mantak urang lamun kuari ka Yerusalem ka ditu aya jelema kolot di ditu teh anu mempertahankeun budayana. Okos urang ka Parahyangan ka Bandung aya keneh jelema kolot nu mempertahankeun Pasundan. Bahasa Sunda nu aslina hese. Urang ka Cianjur nomor hiji di dunia bahasa teh Cianjur nu sabenerna mah lantaran komunikasina kurang bagus diangkatlah nomor 2 ialah Bandung. Eta teh hese teh bahasa nu asli mah urang lamun urang neuleuh bahasa Sunda nu asli hese jasa hese mata ulah sok susundaan. Ulah sok susundaan. Urang Sunda mah kadengena ningnang jasa geus sia bahasa cisoka bae. Mun bahasa mauk bae. Mun bahasa sepatan bae. Mun bahasa Rawakidang atuh geus bae. Bahasa kah kobok bae. Sok Sunda res. Lantaran Sunda mah lain lalagaan heuseuna ge. Jeung budak leutik bahasana ieu, jeung nu sagede rada gede bahasana lain deui. Jeung nu sasaluhureun bahasa lain deui, jeung ka indung bahasa deui lain deui, jeung ka sorangan lain deui, jeung ka bapa lain deui. Kurang lamun nanya ka batur dupi Rama nuju naon? Rama nuju naon? Oh, pun bapak nuju kulem. Beda tuh. Nu nanya mah dupi Rama nuju naon? Lamun urang Rama deui salah. Oh, pun bapak nuju kulem. Hese antara nu nanya jeung anu ngajawab beda. Tuh. Urang nanya ka babaturan urang atawa ka nu liwat anu kawah urang. Bulih ti mana? Jawabna uang sulti pasar. Beda. Atuh beda tah anu mata ke anu mun sia ngadenge Sunda aing hareudang. Atuh pas ditanya orang Bogor, bade ka mana? Bade ka Pondok Ageng. Je, Pondok Ageng, pondok gede mah pondok gede bae. Atuh ulah. Atuh ulah dirobah tamang lembur jieunan. Manja lembur jadi Pondok Ageng. Ibi nuju naon? Nuju ngauah-uih dinten Rangginang. Masya Allah. Aing ngabulak-balik mah ngabulak-balik bae. Ai poe Rangginang mah poe Rangginang bae ulah dinten Rangginang. Geus teu bareres bae pokona mah geus. Teu bareres bae. Eta Sunda eta kos kitu hese jasa. Tah, ongkos jelema ka Arab nawar. Tuan, tasbih kam aja. Berapa ini berapa? Oh, 50 real. Lah, Tuan 10 real saja. Oh, tidak, cak orang Arab teh tidak. Berapa tuh Tuan? Alas, 20 real, 20 real. Tuan, harga mautnya berapa Tuan? Nyala biasa di Cikupa harga maut. Jak tuh ye, cak orang Arab bro, harga maut. Caknya harga paeh sabaraha, pan urang mah biasa harga ada matinya berapa kan gitu. Atuh bisilah di dia dibawa ke Arab, moal beres atuh. Nanyakeun harga mati, Bang. Jadi harga maut, teu beres. Cek urang Arab, bro, majnun anta. Edan sia, nanyakeun harga paeh segala. Moal beres. Nah, ieu Ibrani teh aya kelek wari lamun urang ka sesepuh Ibrani, ka sesepuh Israel Yerusalem make bahasa Ibrani. Nah, urang lamun keur meujeuhna tahun baruan dibaca Injil asli make bahasa Ibrani. Didengungkeun di berbagai media, dibaca Taurat make bahasa Ibrani. Aya mun teu dirobah mah di bahasa Ibrani. Imam Qurtubi ngajelaskeun
berbagai ahli tafsir ngajelaskeun diantarana dina kitab Taurat aya dina kitab Injil aya berbahasa Ibrani asli bahasa Ibrani na kieu Bible Ibrani hikom liladdin piklu Muhammadin zahyudi fikrai sende yafus salam bahasa eta Ibrani eta Bible eta teh diterjemahkan ke orang Belanda menjadi bahasa Inggris ngan salah nerjemahkan ke bahasa Inggris lantaran bahasa Ibrani mah kos bahasa Arab aya gundul aya bahasa make Arab hese bahasa Ibrani teh nah diterjemahkan ku bahasa Inggris orang Belanda nu nerjemahkan tina bahasa Bible nu tadi bahasa Inggrisna his knowledge is sweetest itself. He is altogether lovely. This is my lover. This is my friend. Daughters, go Jerusalem. Itu bahasa Inggris. Iya. Atau siapa no understand sih? Tuh dicampur jeung bahasa Sunda pan kos gitu eta. Itulah bahasa Inggris terjemahan daripada Ibrani make bahasa Inggris. His mouth is sweet itself. He is no another. He is together lovely. This is my lover. This is my friend. Oh, together. Oh, Jerusalem. Of Jerusalem. Diterjemahkan ku bahasa Indonesia. Bible dalam bahasa Indonesia mengatakan kata-katanya manis semata-mata, segala sesuatu padanya menarik. Demikianlah kekasihku, demikianlah temanku, hai putri-putri Yerusalem. Aslina tadi mah aya Mahmadin dina kitab Taurat, dina kitab Injil, Bible asli berbahasa Ibrani aya Mahmadin. Eta teh bisa dibahasakeun Mahmadin, bisa dibacakeun Mahmudin, bisa dibacakeun Muhammadin, bisa dibacakeun Muhammadin. Bahasa Ibrani itu tadi aya kadenge ku urang mun nyana henteu ditahrif aya hikom liladim faklu Muhammadin tah Muhammadin zahyudi firskaihi bance yafus salam aya Muhammadin. Baca Taurat nu asli, baca Bible nu asli bakal aya. Ta eta teh diterjemahkeun ka bahasa Inggris geus salah orang Belanda nerjemahkeunana. Di dituna aya Muhammadin, Muhammadin mah ngaran jelema Muhammadin. Kunaon atuh kumanehanana disalahkeun terjemahanana menjadi his mouth is sweetness is self. Salah. Pengertian kan tadi Muhammad, orang yang terpuji. Kunaon atuh? Henteu aya orangan, malah kata-katanya manis semata-mata, segala sesuatu padanya menarik, kan salah. He is together lovely. Nah iyalah, segala sesuatu padanya menarik. This is my lover, demikianlah kekasihku. This is my friend, demikianlah temanku. Eta kan dia salah ngahartikeun Muhammad menjadi kata-katanya manis sekali. Kan lamun kata-katanya manis bisa ka Muhammad, bisa ka Kangjeng Nabi Isa, bisa ka guru-guru. Ialah tahrif Injil dengan bahasa Indonesia diambil dari Bible asli bahasa Ibrani, sama sekali salah total. Lamun kunyana henteu dibuka terus bae ku ari. Injil asa bener, Taurat asa bener. Nu mantak loba mahasiswa ketika menggali Injil anu asli Barnabas, Bible nu asli, loba anu ditutupan, loba anu disoekeun, loba anu dibeulem. Nyana mempertanyakan, kenapa ini ditutup tidak boleh dibaca? Kenapa ini dibuang halamannya dari halaman sekian kok menjadi nganclok ke halaman sekian? Nganclok lah. Nganclok. Nah, mestina aya. Nah iyalah cek manehana jawabanana. Ini adalah bukan Bible asli, ini hanya semata-mata nyanyian.
ketika seorang Raja Sulaiman dulu mencintai seorang gadis desa yang tidak bisa ditahan, cintanya harus dilaksanakan, maka manusia saat itu adalah mencari seorang pujangga yang istimewa. Dibuatlah satu syairan. Syairan itu tertera di dalam Injil. Maka syairan ketika Raja Sulaiman mencintai seorang gadis, dibuatlah satu syairan. Inilah yang ada di Bible yang asli. Kok gitu sih jawabannya? Nah, ilah orang mau nyaritakan Bible, nyaritakan Injil, nyaritakan Taurat. Nah, iya tahrifna luar biasa. Kaditu nama mahal horeng hidayah urang mah alhamdulillahirabbil alamin. Ternyata di Amerika ratusan bahkan ribuan nu asup Islam setelah menggali Bible asli. Ternyata di Inggris loba kuari saat ini loba nu asup Islam karena pernyataan Saddam Hussein, karena pernyataan Osama bin Laden. Nu mantak Saddam Hussein teh sangat membekas di hati-hati masyarakat. Di Eropa lain sekedar di Timur Tengah, di Eropa jadi sanjungan Saddam Hussein. Maka Amerika melarang mendatangi kuburan Saddam Hussein. Saddam Hussein teh ribuan jelema didatangan di zarahan. Lamun urang ningali dina kitab kewalian, setiap manusia pae kemudian di zarahan, ieu tanda bahwa dirina adalah diangkat jadi wali Allah. Ulah hese-hese. Kuari di Amerika ditahan, tidak boleh datang ke makam Saddam Hussein karena nu arasuk Islam di Amerika berkunjung ke Saddam Hussein. Di Inggris ditahan, tidak boleh masuk untuk ziarah ke Saddam Hussein. Orang ditu lagi temenang ziarah ke Saddam Hussein, dikaburkan tetap bae wali memual bisa kajen kukumaha. Kuari keur mujirna ditahan, temenang aya nu ngadatangan kuburan Saddam Hussein. Kok bisa gitu sih? Lantaran nyana pernah menyatakan Taurat yang asli ada pada diri saya, Injil yang asli teksnya ada pada diri saya. Saya akan membacakan Taurat yang asli, saya akan membacakan teks Ibrani Injil yang asli. Ternyata nama Muhammad ada beberapa yang dibahas, yang tertera, tertulis. Kuari mun urang neangan kitab suci Bible bahasa Indonesia, moal aya hiji-hiji acan ngaran Muhammad. Urang mun maca Taurat kuari moal aya ngaran Muhammad hiji-hiji acan. Atuh dina Al-Qur'an geus dijelaskeun. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Jelema nu dibere kitab Taurat Yahudi ngaranna jelema nu dibere kitab Injil Bible Nasrani ngaranna atuh nyaun kasipatan Kangjeng Nabi Muhammad aya Muhammadan binatihi fi kitabihim dina kitab Injil aya dina kitab Taurat aya lantaran kuari ku sebab narjamahkeunana salah Muhammad dianggap terjemahanana kata-katanya manis semata-mata segala sesuatu padanya menarik atuh eta mah teu dijelaskeun ngaranna padahal Muhammadin eta teh aya dina kitab Taurat dina kitab Injil geus jana nyaho ka Kangjeng Nabi Muhammad teu seliru sakumaha nyahona ka anakna moal keliru saeutik ti acan. Alladzina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Jelema nu tadi anu marahanehanana dibere kitab teu iman ka Kangjeng Nabi, dibere kitab Taurat, dibere kitab Injil, teu iman ka Kangjeng Nabi, padahal hate leutikna mah manehanana teh menyadari ieu teh Muhammad anu aya dina kitab Taurat, nu aya dina kitab Injil. Tapi gengsi teu daek iman ka gengsianana lantaran Kangjeng Nabi mah yatim, lantaran Kangjeng Nabi mah fakir, lantaran Kangjeng Nabi mah hina, teu pernah aya ngaran pendidikan-pendidikanna. Sugan kadenge Kangjeng Nabi di Mesir, sugan kadenge di mana di Israel, sugan kadenge di Iran, di Irak ngajina teu pernah, sokan sakolana teu pernah Kangjeng Nabi mah. Tapi nyahoeun nya gengsi, teu ngaji tapi pinter, aing bae nu sakola tapi bodoh. Gengsi nya teh hayang hiji. Nomor kaduana nu mantep teu iman ka Kangjeng Nabi lantaran geus kangeunahan nya disepuhkeun ku masyarakatna sehingga manehanana disumbang ku masyarakatna.
dibere disuplai dingeunah-ngeunah dihormat dimulya-mulya mun aing iman ka Muhammad kemuliaan ieu suplai ieu teh bakal leungit geus aing daripada leungit kemuliaan jeung suplai mendingan aing moal iman kitulah nu ngaganggu ka dirina da tagak kuari kitu bae terus aing mah moal ngaji lantaran atuh aing mah pan ngadahar uyahna ge leuwih ti heula leg-leg ku sia uyah aing mah moal ngadengekeun nu sejen dia aing mah pinter dek ngaji naon di aing fikih bisa aing alat bisa tafsir bisa aing mah gugupu ku sia ilmu sia tapi sia boga henteu kasadaran ka Gusti Allah nu hese ge lain maca kitab sadar bertuhan kepada Allah sadar bahwa Allah neulekeun sadar bahwa Allah teh deukeut sadar bahwa Allah teh ngabarengan jeung urang ilmu nu eta nu hese mah numantak ketika orang dek menghadap ke Allah ilmu dibawa ku orang cak ku si Allah teh sia dek ka aing kunaon mamawa ilmu pan ilmu sia ge meunang ti aing wa ma utitu minal ilmi illa qalila piceun heula ilmu dek ka aing mah ulah sombong ku ilmu ja ilmu na ge nang di aing sia dek menghadap ka aing kunaon turunan sia dibawa ka aing mah turunan Habib aing mah turunan Syarif aing mah turunan Kiai aing mah turunan Abuya pan turunan ge menang di aing coplokeun turunan ulah dibawa ka aing sia mah kudu sataranjang ti dinya atuh kunaon harta dibawa pan harta teh lah sapira harta sia sabaraha gedena harta sia deuleu nu aing langit jeung bumi harta sia ge titipan ti aing dek ka aing mah atuh ulah mamawa harta atuh isin sia ka aing janu sia ge harta teh pamere aing coplokeun harta sia kudu dicoplokeun kabeh Gusti sadaya-daya bimah teu nyandak ilmu ka Gusti teu nyandak turunan ka Gusti teu nyandak pangkat ka Gusti teu nyandak harta teu nyandak keluarga abdi mah sataranjang tidinya isin jasa Gusti sapira abdi atuh Gusti jasa dayana ge nang pamere Gusti abdi mah nyanggakeun ku Gusti dek dikukubakeun tah cak Gusti ieu nu sataranjang eueuh nanaonan di jero hate teh eueuh ilmuan dibawa ka aing eueuh turunan eueuh pangkat eueuh jabatan eueuh harta sia mah sataranjang nu aya di jero benak hate sia ngan aing doang yap ka dieu diangkat sia ku aing nya diangkat jadi wali aing satungtung urang boga rasa ngaji dek adu naon jeung aing moal diangkat jadi jelema gede ngaji ku situ mah dek adu naon ya aing alat aya di aing alfiah di kumis aing mantek di janggot aing tah mah kos kitu mah tafsir mah di embun-embunan aing geus kudu ka mana hayu ngaji jeung aing moal diangkat jadi solihin acan kecuali diganti ngaranna haji solihin gede hulu tama kos gitu emang kumaha gitu nah nu mantak waliullah mah kulantaran manehana nangis eueuh nanaonan sompral ka saha bae sebab lawannya nana geus cicing di lawang Allah geus aya jelema kiai nu mararengkol teh aku nyana di tepak ka dieu jalanna ka dieu ieu lawang Allah mah di dieu sebabnya nana geus aya di lawang Allah pamarentah nu salah lain ka dinya deuk ka Allah mah ka dieu ieu salah ieu ditungtun pengusaha anu salah ka jalan lain kadinya jalan Allah mah sebab waliullah mah cicing di lawang Allah dek dikukumahakeun sabodo sia dibenci ku sia sabodo ngan aing karunya ka sia ieu lawang Allah mah ka dieu geus ditakolan mah ih sia mah ku sekupi bae ge ieu lawang Allah mah anti sekupi anti umroh ieu ka dieu atuh sia ieu cenah umroh menghadap ka Allah Allah na ge kahalangan ku umroh ieu ka Allah mah ka dieu eta kenong picin kenong ieu jalan Allah moal make kenong atuh ieu ka dieu ieu balok picin balok lah ka dieu jalan nyanana cicing di lawang Allah jelema di deuleu ku nyana salah sia eta tarik salah sia tak tarik salah sia tak ieu lawang Allah mah ieu ya qaumi ahdikum subulas salam hei kaum aing menyaho ka jalan ka dieu aing nuduhkeun sia ieu jalan ka Allah mah ieu nu mentek selalu kontra bae jeung jelema lantaran nyanana ndek ngajak ka Allah na teu katarima ku ti ituna asa aing pinter asa aing gagah asa aing mulya eta lah nu ngahalangan ka Allah nu mantak moal bisa
ka Allah lamun eueuh nu duduhkeun disebutna guru mursyid. Pinter ku pinterna teu boga guru moal datang, gagah ku gagahna teu boga guru moal datang. Eueuh nu nuduhkeun aya nu nuduhkeun lain kadinya jalanna ka dieu ka Cilongok ti Jakarta liwat ka Cikupa Brus ka Belaraja teu nyawa jalan. Urang nandeglang di ka Cilongok teu nyahoeun lawang tolna. Di Cikupa di Kedoton langsung di Bitung lain turun terus bae datang-datang ka Cengkareng teangan ku sia Cilongok di Cengkareng malaya tuh cek kenapa dekat Cilongok ka Cengkareng nu di Jakarta anu di Karawang dekat Cilongok datang ka Belaraja ka itu urang salah jalan ya salah jalan nanya atuh ai ka Cilongok jalan ka mana cak anu ngabejaan teh ka Cilongok mati Belaraja engke terus lurus ke belok kiri engke aya ka ditu Cisoka tah mah nanya na kudu ka anu nyaho teh ya batu kos kitu kredit kumaha kredit palau tanggung jawab aing geus di akhirat sia geus kamun kahesean aing bae eta lah nanyakeun Cilongok dibere ka Cisoka ahdikum sabilas subulas salam nyana cicing didinya nyaheun ka umat teu bertesaha nah ye jelema-jelema nu tadi alladzina khasiru anfusahum nyata jelema nu rarugi ngarugikeun dirina nyaho Allah teh pangeran teu iman ka Allah nyaho Kangjeng Nabi Muhammad teh diangkat jadi nabi jadi rasul teu iman ka Kangjeng Nabi berarti nyanana ieu teh ngarugikeun ka dirina memang fahum la yu'minun emangnya nama teu iman ka Allah teu iman ka Kangjeng Nabi teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad diangkat jadi rasul Allah sallallahu alaihi wasallam jelema teu iman rugi nu mantak rugi nyana teh ngabobodol diri padahal lain teh nyaho pastur lain teh nyaho baheula kardinal lain teh nyaho bangsa kitu ulama-ulama Yahudi ulama-ulama Nasrani nyahoan sebabnya nanyahona ka Kangjeng Nabi teh aya dina Bible nu asli aya dina Taurat anu asli ngan kunyana disalahgunakeun komo nu kuari mah diterjemahkeun make bahasa Sunda geus aya Injil Sunda Injil Jawa mau geus aya geus aya nah kuari mah asup urang ka hotel dibuka ku urang lacina di dinya aya kitab suci Injil berbagai bahasa di dinya teh aya urang asup ka rumah sakit engke bakal dibere kitab Injil urang asup ke berbagai tempat Injil selalu aya ieu teh nagara urang nagara naon kok Injil merabak luar biasa di berbagai hotel di berbagai motel di berbagai tempat persinggahan di berbagai rumah sakit bahkan aya perjanjian akan dikurangi sekian persen mun maneh asup ke agama Nasrani naudzubillah min zalik wa min zalik nisbat di jelema anu susah kebenaran teu bisa mayar ngek-ngekan eueuh jualin haju manehanana ajang mayar rumah sakit kira-kira 50 jutaan kebenaran aya penginjil datang ka dinya ceknya nanggeus dibebaskeun saya yang bayar yang penting kamu masuk Kristen saja pertimbangan antara iya dan tidak lah ya hese mayar jualin eueuh iya geus deuk kumaha Masya Allah balik deui tamaka hidayah mahal hidayah mati Gusti Allah subhanahu wa ta'ala geus nyaho urang kaayaan modal kos kitu nu mentak loba jasa ku ari nu arasup Islam karena minta Injil yang asli di Indonesia Injil nu asli aya di perpustakaan UGM Yogyakarta di dinya teh teu sambarangan jelema bisa nyokot Injil nu eta kecuali aya izin ketika aya izin dibere waktuna sekian hari kitu ge urang identitas tak kudu lengkap sulit untuk membaca tah beda jeung di luar negeri di Belanda mah dibebaskeun di Inggris ge dibebaskeun ketika kamari dibebaskeun Injil bardabas tu asli Bible asli dengan teks Ibrani nu aya disalahkeun ku nyana lantaran teks Ibrani nu asli ieu kieu kok Inggrisna kieu salah ieu salah ribuan nu asup Islam. Nah, karena ilo bajasa nu arasup Islam teu katahan tutup kembali di perpustakaan Belanda kuari Injil asli tidak boleh sembarangan perpustakaan Injil Inggris teu sembarangan jelema ditutup deui lantaran ternyata
ketika dibaca nu aslina loba jasa nu asup Islam aya bahasa Mahmudin Muhammadin eta aya di Taurat jeung Injil anu asli. Gitulah ieu mah untuk memperkuat keyakinan urang. Injil nu araya di urang Injil muharraf ngaranna anu dirubah, urang mah geus teh kitu geges iman ieu ka Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tanamkeun iman urang ka diri urang, bukakeun hate urang, pelakeun supaya tumbuh subur, bejakeun ka anak urang, bejakeun ka pamajikan urang, bejakeun ka incu-incu urang. Sing hade nabi akhir zaman mah lain Isa, lain Musa, lain Uzair, tetapi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata syahida langsung Allah dengan dalil hujah diberi Al-Qur'anul Karim. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allah, saha nu pangleuwih zalim-zalimna tibatan jelema anu nyieun karusakan, nyieun kabohongan, nyieun ka Gusti Allah kabohongan, au kadzaba bi ayati atawa ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Geus pugu dina Ibrani na aya ngaran Muhammad kunyana dieuweuhkeun, etalah jelema pangjahat-jahatna. Geus pugu ngaran Muhammad tertera dina kitab Injil, tetapi kunyana dieuweuhkeun etalah jelema nu pangblon-blon pangjahat-jahatna. Matak dijelaskeun di dieu waman azlamu nu pang zalim-zalimna tibatan etalah penginjil, tibatan etalah pentaurat, penerjamah, pemimpin-pemimpin anu kumaha anu ngagawe-gawe nu nyieun kabohongan ka Gusti Allah atawa ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Etalah jelema anu kos kitu innahu la yuflihul zalimun. Saenyana kalakuan la yuflihul zalimun moal bahagia, moal senang jelema nu zalim, ngazalim ka dirina padahal nyana nyaho Muhammad teh bener tapi dizalim dirina moal bahagia. Padahal nyahoun pangeran teh Allah allazi khalaqas samawati wal ard, nyana teh nyahoun jadi da Taurat jeung dina Injil lagi ayat, tapi nyana tetep bae gengsi. Iyalah jelema zalim etalah anu la yuflihuz. Sekali deui urang bersyukur ka Gusti Allah, urang dibere hidayah ku Gusti Allah, diberi petunjuk ku Gusti Allah, sehingga orang tentrem hirup di agama Allah, dibaca ku urang kitab-kitab Allah, diuraikan ku urang kitab-kitab Allah, menjadi kekuatan batin jeung hate urang, sehingga bakal nuntun jaga di akhirat ka surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bi barakati ummil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا وصحب سيدنا رسول الله أجمعين. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu mutashabbihan alaina fanatabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah.